biasa mancen tugas meraskil hanca dan menyuka pena cerius nyambung judulnya kan Cipanon Indung. Kali yang ini Cipanon Indung para wargi sadaya. Cipanon Indung ini sama sekali nyanyi. Cipanon Indung karya Kiripsa ayah nincap bagian ke-8. Para mitra sadaya, suha ngahulam. Manehna terima kitu wae kana pangajak ini, tapi aneh kabina-bina tugani ari nolakna. Sabab jeng ili tegas ke asa jeng jijak miska cidala yukna. Dasini bela anjeng silih talima pun kaya dui dia niti jirinya. Maha satu jintu wae? Mungkin kayaan kegitak bahaya tentu satu ju. Namun sekira matak bahaya kumulah diunah jadi wae. Nah kitu muntung nantur kade Rusia yuk bocor. Sekilinya curukin curuknya nomat-nomatan kasuha sangkan pagutnya ke Rusia. Kocapkan isuk masa pada apel, suha jeng ili dipanggil ke kantor sipil dan cangguan nanamohonan ketepannya. Dikawal kupat tugasa urang baran gus ayah dirohanan kapala dua nanya diuk dari jenggara. Sama sipil-sipil kemukuk. Sedarik ili itu desa dari suha, saluyu jeng catatan ayah di dia, serta akur jeng surat putusan di pengadilan. Yang sadarik duaan gus rengseng adalah kehukuman mulilana 10 bulan. Aku lantaran itu bapak milu bunga, sabab sadarik duaan bebas mengikuti boyo. Tapi surat bebasna sok terima. Roma, lah yang balik ke dianya. Saur kapela LP, menyodorkan surat ku ili di tampanan bari lengan balaper. Kabunga minuhan dada, meni asa ayam napan impian, 10 bulan gue sekali wat asa tekarasa naon-naon kasih waktu ke dunia. Tunggu pak, abis nampi kena putusan serta abis saja tunut kena amanat bapak. Mual palah malah yang tadi doi sekali deh namun pak. Cek ili bari ngajaksa salaman kipu deh suka. Kepanjang cuma rita perwani, sabadareng saya sabada rupana suha jeng ili keluar kieta danana. Tunggila lumpang bangun bingung gawena luak iya kepunggu rasa. Sabab unal jalma nupa paliwat asa maralong kamanehanana padahal mah kabeh ge hari-hari. Iya, asa cepat ukurnya. Kepungungnya, iya tetapi bingung, iya. Kemana, kerupangulana di jujurnya. Cik ili bari lumpang sedengkun suha terburu-buru ngajawab. Kalah kakerung bari mikir, lila-lila manisnya ngajawab sorana rada ngadatera. Tengah sudah mengatak memaham sedih, madewek marik ikunah hula bapak, terewe di lamu berciluti. Seterusnya dek ingit kapota, pikunangan pangupa jiwa. Dengan pegawaian, tak itu maksudnya li. Kurang-kurang, kurang-kurang, kurang atur lewem, kaya nges aman. Kulayuna, bisi matak kebaya pun ke urang duaan. Si inget cicing di pengarat, ya, tenguna, matak sedih aja ngelangsa. Dan dia matak curiga, murang aja di lebur, ini murang ke kota, weh. Cek suka dari pisan. Ya, benar lah, pernah pisan, ya, ya, urang ke lembur lah. Dan ini kan mengawakan pungan imam bapak, ya, era lah. Kek langsungin pun haji bana, itu matung nebus dosa. Hari ini tenang kaya gimana? Wah, cekup, lama-lama kelas ngeliur, weh. Ini tuh nemal dui kalahkannya Renga Suri. Kalau kemudus ke alaman remungan dui, kacucup jika kehulukan musuh-musuh nakarasa dui. Getih teh ngagolak ngehidangkan amarah jang nafsu. Eka caturkan di jalan. Ini jeng suhagus terpi kalanggur cileti. Barang datang ke lembur kapan lipisan ku kelisi atau menitu sirik meli rontok bakat kusun. Wah, bagai ya, jang suha, jang gili. Baya ku mati kota ide. Cik kelisi baru menitukkan duaan. Kalau nabi surti yang duaan teh kakara bebas pilih hukum. Ayah bangga, Pakci. Yang ke lembur tadi bagi aku, Pakci, hati ngungun, Pakci. Kering duaan ngerasa bunga, jeng bagja, di kota mah tadi, weh, nyingkene. Kinten-kinten pukul 8, video cibuin, cek. Tidak ada yang mengerti dia. Tidak merahmai tapi HP-nya gerumat. Kehula kakulisim dianggap memang rupa hiji mamala mengadalukan ke manehna. Asup kapanyara tapi bisa-bisa mengikutkan semu tambaknya dikatara. Alhamdulillah udah mengunjang. Sehat dia memuga-muga weh sing cabur bagur lain namanya. Sing sadar jeng incap ulah sekali-kali doi milampah usaha teh. Sama bayi rumah ayah berkah gening lembur teh aman tengah termintu ayah rumah tak kribu. Gua tu nyimpang gila kak imam mah, orang ngobrol di situ.
saya dirayun, itulah pun disambuku disambu wema. Polisi bareh deh makro menjak nyempang ka imah. Kupanya Pak Ici abdi teh sanes kirang hormat, nenging asa kirang saya pemi wangsu si pangberokan teu buru-buru nepungan ka imah bapa teh. Tenang ke sanes waktu sedari bade ngahaja ka bumi Pak Ici. Cek ini tegas. Oh, nya syukur ari ngatan hal eta sama urang. Ya, gerak tepungan turun jadi kolot. Nangis ngarep-ngarep burang yang puting, hayang gerak tepung yang menjadi anak. Yes, kita masuk aja di anak dalam panggung. Tapi sejeng polisi desa nubus ini trek dulu ikut perjalanan. Bahasa nama rekun pocai kasawa. Suha bener-bener nepungan hula bapak terena kebenaran kasampak tekir ayam ini. Hari yang menakar di sawah sedengkun ini. Mumpunan janjina tadi yang rek terus nepungan Haji Bana. Ubu Haji Bana meniru was kedatanganku ini teh sanggus diupari-pari kopan. Bagi ajang ini, iraha sumping di kota teh. Kecerlang nih Pak Haji, langsungnya kadirilalah maksudnya pada ini hentu dapun teng abdi teh. Lagi rumah selepat, sang seur dosa. Lagi Pak Haji kersana hapun teng ke abdi lahir batin. Cek ini mencapai tanah. Nyebrehkin panyata nanang kebener, dahatnya nama lain gitu orang teh. Ya syukur hati, syukur alhamdulillah ujang dihampur abisan ku bapak teh tapi kumari jang suha nabis bebas deh kemana ayuna bagaimana merahnya yang merasa bunuh ayah jalan yang tadi hampura bari jenaku karena kesalahan suha bebas pagi dah sami sama abdi nanti tu teh nanti sarang pisah nanti ayuna teh nuju nepangan kemana rasanya sesono cena tapi maja cari pangan pun piang sarang pun bapak maju rumah os lah. Kapatan Abdi langkung agung ke Pak Haji. Cikgu yang dianggol, tapi ku Haji Bana itu diterima etak kemadegan teh sebab kelelahan pisang. Salah itu, jangan salah. Ulah gitu, Mimeh kemana-mana dan tepungan ulah inung jeng bapak. Saya hartina, menang pengampura dinulian, hari itu dihampura ke inung jeng bapak. Sabab Allah mua ngahampura ka hiji jalma, lamun eta jalma teu dihampura ku indungna. Ridho Allah ridho indung, tak itu ujang. Jung, berdebungan hula indung jeung bapa. Mana Pak Haji, atuh nuhun. Jadi teh, tegaduh maksad awon, pang namayungkeun pangan ka dieu teh. Abdi mah rumaos lepas wae ka Pak Haji, margi waktu ka pungkur, abdi kantos ngararepot ka Pak Haji. Jadi kaya kana pungkar, tak itu. Arti ngeswenu bare itu mah ulah diungkit-ungkit deui. Ulah diinget-inget deui. Anggur masang harupan mangsa nu baris datang. Kesian lamaran anggar itu pembawaan-pembawaan muhade. Dan itu ya amanat tiba apa mau jang. Sekarang-sekarang beri metek dari jalan ke ini. Bikin ngobrol lain-lain. Anu akhirna ini beak picana tahun. Seterusnya amitan lewes wali. Kocapkan soren. Ini jeng suha tepung bejuan. Nangis aja ngobrol paduaan. Hayang lalua sejeng ulah diganggu ku batu. Sabab ayah rencana ngebaris di jalan pintar. Ih, ngomongan teh ayah nangis urek. Nah, not usah teh yuk. Bisik sini memang pegawaian ini cebi daging bareto. Dipikir-pikir ini di panjara, eh, urni bare dahar. Cek suha kelas nipolok terpati. Ini cipa urusan pegawaian tekan di pikiran. Bis kubu hese, aduh, gue mikiran rencana urang. Bagus ya, kita bagi-bagi ke nama. Sebab ulah memilih wanita yang di sana. Cekali, wanita tetap minat pada bagian di hula, agar obat. Ini adalah cerita itu rumahnya lah, dari kumanya gitu. Ya, dan lagi saya, ini, orang yang kian jauh, bicara dengan suami, kayak di orang yang di kantra. Ini lah, ayo nak. Mungkin sekali anda untuk ayam di sana. Sebab cek benda sana. Tunggu di lembur, nunggu sekarang ini orang susu, najan kemana bayi oge. Masukkan pintar tangan jawab bunyi, sini nunggu sekatung orang orang. Kemudian sana ini, turun yang nunggu, kerubah kerok, sini-sini ngejalan, turun maling ke Haji Bana. Itu aja rencana gue, teh. Kenapa ya, kalau dia, sepili bangun barangmu, nunggu tanah, kemikirkan karena akibat bakal kelihatan. Dari kondisi kemana, soal kelas menunggu. Ayolah, sama sabur ada berat yang lupa nana. Maka kami bisa bahaya, kami bakal asup dari kebui. Sama masih musyikin, antep inilah polisi mah. Ya, buat orang-orang untuk orang-orang, tapi ya, ya, ya.
kini itu cang kumpul kabe. Kementas panen pare jeng kako, mana sepuluh badui. Yang palingnya kurang, pun beres dah. Ini Firi mana-mana rasa luasa ikut dalam kini maksudnya. Suhanan ukur umut-umut kan hari kata kena madu. Sebab kabulu ayah jama saja mengadu jajan. Atau yang sangat minyak, baba dan nyante. Musa terus mengobrol. Para mitra anumnya, gancang na carita waktu sebulan di sekarang. Ini jeng suha gusti sabar hayang gua ngajalan ke niat nate. Tapi cukup hantu ayah weh halangan nate jeng ayah wai gangguanan. Dina hiji peting suha jeng ini badani rek usaha yang mendulit ke jalan ke bawah. Dari sabar kita berangku pangabut usaha popoe, butuh bisa diungke-ungke. Sedangkan usaha tudoga aridahar tetap kudu. Ku indungnya masing-masing panangan teplan terangkar dulu di gawe jeng berdegon. Kau bingung kamu, kau? Cepat suha bubu. Kalian pisah
kadang lingin katuh diayunkan. Cebet nampilin kuru celi. Koyang kubrang pemajikan kulisi nanggu dari jejeritan mantapu. Ini beki gugup kalayan tirarat-tirarat di kajeng buncat kena pantau. Penacat umpat itu turkun kusuha. Senam sin kabur batang kulisi berenana pati berenteng lumpat merobos kebon sampu. Menunjung kitu tibulah kidul ayam lumpat maringa hega. Batre disorot-sorotkin kurubas-kurubas di kebun ayam kubur basah. Bangsat! Bangsat kebungai bangsatnya! Menurut batre kubur wakat berenteh kulisi. Bersama kulisi jauh di imah. Penacat lumpat mudah-lumpat di kurubas di kebun. Berasat-berasat disorotan ku batre. Kulakat ketuk wakil lumpat di kapulonkin. Kulisi jegeruan karona mitah megatin tibulah kulon. Bunuh Rona limaan menggakkan pijalanin aniduaan. Kok tepung di pakarangan masjid Rona Patinggorowok dari lalun catan. Kumpul ini jen suha buki gempur. Retak umpat misah ini kakalera suha kakidul. Umpat tiba badan tim penulis kemenangan. Kakalera sawari oi! Kakidul sawari! Kondisi paparentah teriak Rona telalun patan kedua madhan. Di tengah ujana-jana menadak-nadak pating projo nubis sarege jelam-jelam keburuan para mitra harudang maksimal. Lain kira sarege jelam hudang lui gitu. Mungkir sarege harudang terus jelam-jelam keburuan kagar wakin kum pating projo. Tentunya ini jeng suha pada ngepung ujal masa lembur. Nubekilila bekiloba obor pating galembur batre pating balasa. Kocapkin suha para mitra manuhnya lumpat kaki. Orang solokan letik berasnya ke sisi sawah tapi belum meliwatan hila gardu rona. Atu punggung rada bingung sedengkin muda buking nansen. Kawetan kehalangan ku pagar luhur kakulon hurin ku imah ngegegek. Tunggung masuha nekad lumpat ngidul meliwatan gardu rona. Barang serauk ayam begatan duaan musa urang maju baring ngomong-ngomong kegendir. Tapi barang des deket sinipin kasuha kacangan ku cahaya berat matri. Wahai ayah jam suha. Mereka mana, Jang? Kering Haji Bana membengkak tanda. Sudah bangsat, Pak Haji. Bukan itu lompatnya, Pak Haji. Suha menyukat kiri. Digantung ratu bekat kurubasiun ku gegenir. Nah, bangsat. Nang ada canayan lompat kadi, iwati ujang, Suha. Wabu ujang, bangsat, nanya. Haji Bana ngacungkin gegenirek ngebabuk sirah Suha. Suha gugup, sabrut gugup Haji Bana. Cedak dadana kabunangan. Jibanana jengkang gegendir nangaclem. Batre burag berang-beng suha lumpat di luncatan. Luncatan Haji Bana nang karak bengkang. Kerok ronan saulan di ngegerowo. Bangsat, daguan siap bangsat. Udah goy, pengat buladinya. Tetap yang menang gampang hilana nuturkan suha tiba beranti. Bakat kusium. Haji Bana ngurejat hudang rita kene, lecet milu mudan dari gugurowokan ngebejaan kabatur. Berhubung belasan jama kalabah bina tulu mudan suha nuku tepi kasisi lembur. Jeleng-jeleng lulun catan dina galem, berai-berai tukangin ayat cahaya batre. Suha gugup manena poho kanaka ayaan, ngereret sakedung da penasaran kekerasa suku nanincak gabir galem. Atu galeung hujubar kasalah ledo, waduh! Cina kayu, cek suha kore jatuh dan dulu. Tumpat kena sawah hendok anu karena kursu menerbuka. Atau tu bisa gancang jabah nungguhkan suara nunggu gerubasan, ke bisa dicegah doi, anu ngepung hiru kalinya rob di unggal madhan. Kebur menjebur batre pati pada saat suha caranya panu melong tanganku. Dayu bangsaan namur nyo tewak, oi tewak. Haji Bana luncat nubruk suha. Bari ngayungkin perut, siu, cebet, nampilin kasuha, mukerut. Aih, barang terlalu berita saya sedang bingung, ditolok pada ngejarannya. Cekok, nanyok, wili. Cebet, nampilin, cekok, nanyok. Aih, juga jangan tulis nabar lagi sadaya. Aih, ngayungkin perut, mah, sama nampilin prawargi. Aih, nampilin memeberkan, Biberkan lengan rek nampilin nanya dibeberkan lengan. Tapi boleh perut ngejekok etan nanyok parana. Pramitra sedaya jekok kalita Haji Bana nanyok. Kekasuhan kena colohok pengung bakat kukasin. Ampun,
Ay bangsat, ayo mah lain. Abi walain bangsat lain. Suha ampun-ampunan, tapi kalah pada merencanaan. Mencerkelan kelobaan, Suha digusur karena galem itu di barawa kalem. Tekung sililah Suha ges tepi kahiji gardu. Riung-riung ku jalma-jalman dia milu muda. Sehariya ngerasa heran lantaran bangsat nalain mulia, tapi Suha. Muanyar kemeh kakada biji roti, kumui. Sehariya gogo deg bakat ku heran, penyangka yang Suha bakal kitu jadi. Bang Suha, kunaun udang tempat jika ngeliur. Barang naun ubis di paling kumane sejeng di mana malingnya, ha? Cikaji barangnya jika ngekuhul. Mungkong imah yang nyabok sakali doi, sabab tadi mananya ditubuk ke Suha, lepi kati jangkala. Suha tengah jawab ditanya itu tadi. Kalau nyutung kuil bari cari nakdak, era jenggirang kurang lemur cengeti. Serta ipis harapan kanan menang pangan pura. Kerumah pukir kakrabi jela tipa nara, turug-turug ayin ngalaku kerjiku. Dan tue balarea bakal kebeli, mual ayin mercaya. Kasihan ku ini bakalan yakin bakal namak diri. Karena apa aja kena? Walau akan ditanya bisa suakan nih. Mending ya orang ngantuan muda gue jadi sama bangsatnya gue aja nih. Cek Pak RT ngajak ngantuan muda gue. Ya bener apa gak tuh jasih siswa tungguan keobatannya? Kalian sing bagel cang-cang di nanti hanggar tuh. Bisa aja orang ngantuan ngepung gue jadi. Cek lagi banyak balik kuih ngaleos panggilana. Rek muda bangsat ngelumpat kakak. Terus Suha ditalian serta dicang-cangkan pihak. Ketuluan kuopatan sejen lalumpatan kakalir. Rekudat bangsat menghijidui. Ketika para bahwa pangan poli ataupun jeng rombongan polisi. Dan sarala urun pok haji banananya bangun bangsat. Mana bangsatnya Pak Iji? Kadewa kadawan itu? Oh, kalah. Bangsat tukah susu, tengkah mana kabur nata? Mari ngelumbat kaki dulu. Polisi menikmati. Ah, ya bener kakak tewak ngelumbat kaki dulu mah. Ain dari gardu di tumbuhan kurona obatan. Kumain apa Iji? Alhamdulillah, ain kacara kini Iji. Mungkin Pak Haji lah. Ain macana ke balai desa. Kuring nak mempohela pun bojo bisi kumah onam. Sebab tadi teh kekuping ngejerit, minta tulung. Sibisik sawe kusi bangsa. Cik polisi beri terus ngegedik lumpang, ngejuk-juk ke imah. Haji Bana jeung sajian baralik di kagaduh. Sedang Pak RT nuturkeun. Nuturkeun ka imah polisi, dituturkeun ku sawatara jalma ngarasa penasaran. Lalu ditarepi ka polisi, sararea kaget nempo imah kalotor ku panuh tina suku. Jeung nempo pakaian nu ayang-ayang nang dina palutu. Malah nempo manekan polisi diukeneh bari humarurung. Dari urut hitam bilin ku Suha, kubuh we polisi mangka kerwat amekeun. Cina itu ibuna. Nah, tapi kaki iyonya. Harian apa nak? Nami ngantep kan ucila kate iyo. Tuhu celi meninya nyautan ditampil di kusi bangsat. Itu loh mari diaut-aut pakaian ayang-ayangan. Pasti mana hari apa nak atau mani ngampeng? Ngampeng apa ntas mudah bangsat nah. Dekali teh basar kemurukan iyo. Kaburubayan bantrok jeng si bawa-bawang. Cete lumpat mudah. Terus diudah. Ketika tewak, selalu barang ini lompat lebih gansang. Jadi menceritakan lelakona, hukumah yang dimitina. Sebera ulang bangsatna, wawah talang itu, kaisa bangsatna, polisi panasaran. Kayaknya menghuk kena lelakona. Katun jarak baku pemajikan anani terangkan, malah mana sebutkan yang bangsatnya Suha jeng iri, tubuh polisi ngejempolkan. Alat, kalau si Suha jeng si iri, nanti salah cendangguan ibuna. Wah, moal salah, moal kasamaran. Bener si Suha jeung si Ili, kate. Terus peci, malamun katewak, oge si Suha ini tadi cancang di gardu. Lepin mah kabur kahilir si Ili mah. Si Pak RT nimrung, pamah ajarnya. Mungkitu mengahina babanyite, yuk. Pulang ke desa, kapa, Pak RT, periksa si Suha. Nah, budak tebet jadi kitunya. Polisi katera amke di sana. Sebila lece kumudak sacapa lantaran sertike teboga sangkaan yang Suha jeng ini baris menampahkan kitu peta kamanehanan Pak RT jeng Saturnu ayah dirinya arini kutur bin polisi menunjung ke gardu rek nyekot Suha nusa terus nangabring ke balai desa rek mariksa Suha nukate selama setepi kami dijug-jug Suha sinan yuk bina korsi
sarupan ku kumisi jeung panulis sejen. Palarangna gilung hayang lalajo panasaran hayang nyaho kana pamakuan Suha. Sedang Suha ngeluk tungkul jiga buluk menyang mabuk. Suha, pikeun ngalancarkeun pamariksaan. Kuring ngantak kalayan paksa sangkan maneh terus terang. Nyaritakeun usanyana jeung saha maneh maringga, ha? Kumisi meumitianna. Ari Suha cengkat bari ngajawab sajujurna. Si ini sebebanan ngajak kabri teh. Nah, tujuan mana maling ka imah kuring? Napa butuh ku duit atau ayah tujuan saja? Sembi bersaru awe jengah ini nangka kuring selaku aparat keamanan di lembur. Sok jawab nang tujuan anak. Terus langis, ibu hati terlugi artos. Bohong sia. Kuring gus bisa neguh, kan tu ayah niat saja. Ulah nyoba nyubarat ngabohong ka kuring, sabab mohal bisa. Sok jawab. Polisi rada ngelota. Salah maneh geus boga taksiran yang bangsa kedua teh sasaprek ngadoja ka polisi atawa memang aya katingal. Terus paici teh maksud diwati pemilih artos cek Suha tetep dina pamadegan teu wani ari kudu ngabejakeun musahna. Sabar masa obatan terasa. Para mitra kaum dangu musami-sami ngabandungan ieu. Kumaha atuh kula kulisi harita sababa beunang jawaban ti Suha. Syukur mina kitu mah. Tapi wayahna isukan maneh kudu init deui ka kacamatan, kukuring rek bisa turkeun ka polisi. Satu-satunya maneh kudu balik deui ka panyara. Maneh boga dua kasalahan pokok. Kahiji geus kumawani maling, sok sana jancan hasil. Kadua geus nyiksa ka pamajikan kuring. Ieu kudu ditebus ku maneh secara hukum. Cek polisi bangun gemes. Hatinya panas mungkongan maha yang malas nampilin ka Suha. Mengelas pun pamajikanan anukung si dicabot ku Suha. Tapi polisi sadar mananya kalau kelunduhan muga gabah bisa goreng tempatnya. Atulah jan kehulia sarebu kehulia kapaksa ditahan. Sebelah daya rumah selepat, Pak Ici nungin selos nama. Si Ilin buka pokalan saya bunga sekadar kebawa. Suha nabila diri. Taya gunanya nyari pagi dugi sama bukti yang ngomong serta bukti nu bakal jadi saksi. Mana emang tekudu nyari tak itu namun nyauge taya niat jahat murin mua ngagu buka si Ili. Ya masa ruana weh mana emang itu. Gila gula jemput itu. Suha nyuk tungkul hatinya sedih ngelaman kipu. Lantaran airan buki yakin yang mana emang bakal serang dibuana. Logor miliang jarum. Susah campur jeung masyarakat di lemburna sabab geus kakotoran ku kalakuan jahat. Partai cobi lebetkeun atuh ka kamar tahanan. Terangin kita isuk lah. Satunya ulang setorkeun ka kantor polisi di kacamatan. Sina diproses deui sangka diajukeun ka pengadilan. Cek polisi ka Pak RT. Tekan keneuh harita kene Suha dipindahkeun di UPA. Sina di kamar tahanan Suha tuwani baha kapaksa narima kana eta kadadian hatena rasa sedih. Sanggeus rengse meriksa Suha kulisi marentah karona otaknya. Itu ngajaga di balai desa. Isi Suha kabur sedang pini sejen. Kulitakan-katan ngajaga keamanan lemur. Isi puting etasi ili asuk bui. Tapi bus gitu mah biak jalma-jalma bubar ngaruang kaimahnya masing-masing. Dari pati geramun meritakun tanggul kejadian. Kocapkan ili manuna terus mangkul lompat ke kebeh-kale. Jalannya kakebon awi atuh muda gaceh pantas bingung lantaran saja baki poek jinghiun. Loba jungkran ngabaha yakin akhirna ini selamat. Dekatanya ku wajib berguling hiji tempat. Ngehaja menina hegak pada mitra sadaya. Dekat ku capek tului diuk berimusap kesan dina bumi. Alah, kerja lah. Nah, ayo kepangi deh, eta si Suha. Loba bahwa dasar jalan ipis buri. Tengah ni bawa usaha, heeh, aibu. Tengah ni deskia ya. Lapur atuh kami huanya taing. Sebab pengajikan polisi bakal bebeja kasalah kina. Yang ngabang sate aing, yang si Suha. Tengah ni syukana, murid mual bisa balik kalem ngurain deh. Sebab aing jadi buronan. Cek ili ngomong serangan, kukulutus ka Suha. Jeng bingung mikiran pilampah rumahnya. Di lapisan ili urin dirinya, manehna tuluy mikir nangan akal muhade sangkan munang jalan musakira matak selamat. Satadina para mitra ili terek nyantep ka Suha. Kayang babarengan deui tapi barang dipikir lebih asa. Bakal lebih rugi mun manehna pisah jeung Suha.
Kahiji mual aya batu rodikeun paku kumaha, kaduana Rusia manehna bisa bocor kana lagi. Aduh, kumaha anu si Suhate teh anu wae atawa ulah. Dina salamet atawa katewak. Mana katewak teh wajib. Tapi sakabeh Rusia aing bakal bocor, akhirnya aing jadi buronan. Geus kitu kaayaan aing bakal leuwih goreng deui. Urang leuwasa hirup ilmuan teh. Singkir gede gelung pangsang rusuh baru kalem murah tapi tentu waspada jeng hati-hati bisi kapal mihkulan angin peting ngahilir nebah kanadang daunan sorak kanannya peting korosak mata kurung silat gadung ngajerit na tangkal jambe kadangina mata katorekan tapi ini terus memampah tenalire kena keayaan kuting di mata kelelawan jeng kuting. Juringkan-juringkan lempang kasih silmur, akhirnya anjong kahiji tempat, rantili urubila. Tulung ada dengekin keayaan di jero lemur, tekelah bis cempling lantaran polisi jeng baturnya bis barali ka imahna masing-masing, muka denge iwati sora jangkrik dialokan ku sora lomot, dipasiut ku sora mulut. Tidak beli lainnya ya, disarese gitu, disarese gitu, terusia, ya kuyutit kanan deh. Rantas hati ini terus ketepelipan milihan angkuek sampan tukangnya huangun ayah Rona barang tepika tukangnya garduh Rona tadinya kadengnya kalian jelas dan patinggernya ngobrol atu ini menicuring hak mulai ngadapan baru puluh ngerayap sejak kadal yang deket pisan ke garduh barang deket pisan kadengnya salah seorang Rona kini merita pun pertama suha nugus katewak serta dikrom dari desa. Ili jika sebut-sebut diobrolkan ku etan jalan umur Ili menibunahin sebab ayah laratan pasti menahan suha yakin si suha ketawak dasar dia belum bikin si kedua-kedua aja wuuuh ayah tapi ada kodong dalam suaranya lah kodong kudu dibelaan ya kudu dikelungan sangkan ayah yang batur sebab yang menangati dikelungan ayah hariwang ya bisa mana yang bocorkan sekabar Rusia ayah sehingga kakak dia bakal keluar akhirnya ayah burona. Ili ngabrantas ninalatena. Ili mundur lalaunan ninalakin garduh Rona sanggis ayah di tempatmu aman ini hudang. Ketayap lempang serta seterusnya ngadujung ke balai desa. Iji tekojor lah. Suganku sakit obang lumayan ya. Cekate Ili bari telui ngalingker kanu poek. Balih nagis semoga ijiran. Yang Rona nutinu bakal curiga membaturna tebalik deui serta yakin bakal ayah nubijil pikir nyusul baturna. Memang para wargi taksilan Ili teh nyalahan. Rona nutinuan patinggaran mengaritakeun baturna teu aya balik-balik. Saterusna saurang kaluar bari larat-raret nyangan baturna nu tadi, tuluy leumpang lalaunan panon jiga nu hirup nyangan leungit. Ku Ili dititenan bari taki-taki jajantung ratung, hatena deg-degan. Barang si Rona ngaliwat kahirupan Ili teu antah parah deui kabrug dirontok kep dicekek jiga nu tiheula. Tunggu dijajak tuurna, rempeyak, beruk, rubuh, tunggu didadakin karena lemah. Eta Rona teterjelan hayang lepas tapi gancang dibenturkan si Rana kanatan. Atu meninggal lengak, Eta Rona teh seterusnya kapiuhan. Dua ing modar suban, cek Ili, rubung digusur kanu bumi, teh jauh jenuti hula. Kocap ke Rona nu dua deui harita curingan. Sabab kadengin ngaguprak karena lemah, tului pating torojol kaluar. Dua nana taki-taki serta rutret kaungah tempat. Barangkir ngajaran teng kolepat ayam ngah nyerang meri nyerepet. Siuk cerep nancem kana puhu lengin Rona. Aduh, turungan airi, aduh. Yilengin dewek kunaun, oi. Cek eta Rona bari muringis. Disebut Ardi, dehasas airi. Ardi tek kawas nukasima. Kalang molohok bari ngeleper samangah nyarita kolebat ayam luncat. Siuk dek ditonyok kudu angena. Solonton, solonton kokoloyongan jika numabok. Ili tengah tepung sosoloyongan dijajak bobokong na seak jakok judalit bu Ardi nyunguh kanatan irung nanyung batu atu mani ngucur getih na kolebat siuk bak bak punuk na dihanca ku tonyokan mateni tekung sinyuara Ardi ngudupung te eling-eling
Rona nupena ku peso calangap kasima panon bolotot kawas nuka beluyat. Raik nagero minta tulung kalawalawah wehul. Sabot kitu dijenjak ping-ping na rampe wal buk rubuh nagerung bari kokosodan. Ini jengal bayangan suku jeng lengin menibuk bakan awak musuh. Tungtung na rona kabeh kapaihan tayang ingatkan naon-naon muka jadian. Desa kumah akan dijayaan na rona teh. Teteh lagi setuduh kabeh ye, gerakan anak lamat yang ragang rong-rong deidah tepunggu. Hehehe, hasil siamal burung katulungan siswa teh. Cek ili bari tului luncat kajero desa, langsung muru pantau kamar tahanan. Alak, Suha, dimana oi, mana oi? Iya, saya tak, mana ili? Suha curinga. Panon melong keluar kawas ukuran percaya karena naon-naon kejadian. Oh, dewek, ngajian lungan kemana oi, nubelguk siya. Ili nyoba-nyoba muka kunci tapi najan leutik ke teteh lapage. Ili bingung tuluy luak pieuh ngeunaan alat. Suha ngarti pok nyarita. Rona kabege mah bedog, sia rebut bedogna sarta gunakeun pikeun nyokel engsel. Buru-buru ieu bisi datang manten baturna. Ili bungah ngeunceung luncat ka Rona nu kapaehan kerobak kana bedogna ngagantel dina cangkengna. Geus hasil gancang muru deui panto tahanan. Ili digawe kalayan api tapi gancang. Bobot engsel dicokel. Akhirna panto muka torojoa Suha biji lepok narita. Mundi lah. Aduh, nanti dibeli. Tidak tulungan, hei, dia cilaka ya. Dewek tegis ipi sarapan tadi nama. Sebemua yang udah tulungan, tapi nyatana mana yang nyawakan kayaan dewek, hei. Batan sekiu. Pokna bari ngarangku ngaja, sebab deweknya butuh kubalan. Lalu bohong dia si orang kabur, hei, buru-buru. Ulalanya dah bakal kepada gue musuhnya, siapa bahaya orang. Teloba omong deui. Terus donana keluar tiba di desa kerles ini terus mangprung di leg-leg kupuek maputing. Kaayaan didinya jadi simpe mukadengi iwati sora jangkrik nulisada. Opat rona ngajalo prakti empes-empes nupang rihpuh nama nulungina kabunangan kupeso. Getih tuli nucur nuyumang binatan. Peting beki jempling, lila-lila ngerayap kawan cijanali. Malah tuntung nama magayuh kasubu. Ayam jagoreang kongkrongok patemalan mata kuas. Dura-dura sora beduk di masjid. Tuli disusui ku soranu adan, sorana menihalimpu pating seleket kana ceri, anu sarare, nunggetol ibadah pating kulisik usik tuli hudang, nukedul beki murungkut, ngadenge bedug teh kalah kabuki bulid ngerengkona ciga kuku. Ya ngobra mitra, sambil sarangnya dur bedug anika anur murungkut, di adanan beki tibra, majar maneh tengelingan, cenek itu ngobra mitra. Aduh, ayah ayah. Barang jeng meletek na panon poet di tebeh wetan. Kulisi murunyung kabale desa barang serog kapakarangan ngajeng hok ruas. Nampo dua rona anu ngagoler te empes-empes nusa urang mani getih dina puhulungin nancem peso balati. Astagfirullahaladzim. Ayo naon atuh ide, ha? Kulisi kasima panon molotot te ngicep-ngicep. Tapi akhirna mah terus ngaguyah-guyah ngajoprak tapi teu usik-usik acan. Sabab kapaehanana parna pisan, sakujur awak tiis ka ibunan, malah baju jeung buuk bararaseun. Masya Allah, na aya naon atuh peuting ieu teh nya? Nah, mun teu kadenge sora-sorana acan, beuh cilaka ieu mah bobo tahanan kabur ye. Kulisi buru-buru asup ka jero desa langsung ngadeukeutan kamar tahanan. Barang breh teu salah Suha geus eueuh di tempatna pantona rujan. Hese ngagambarkeun anak ku carita. Kumaha keuheuh jeung haneueulna kulisi dina dangat harita. Kalayan teu ngomong sakecap-kecap acan telanjang ka deukeut kohkol. Kop kana parkol hiuk trong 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 trong. Kulisi na kolan kohkol ngabudalkeun amarahna. Na kol satakar tanaga. Puguh kohkol nepi ka gebugulayungan sorana tarik pisan. Tekung silila para mitra buru-buru teh loba jalma nu daratang. Bari silih tanya jeung baturna barang terpi kaburuan desa. Kabeh bengong nempo jalma nu ngagoler dina taneuh. Hiji, aya naon ieu teh? Ieu kumaha Mang Ari jeung Isan? Cek Pak RT bari muru kana ngagoler. Tuluy diguyah-guyah tetela teu usik-usik. Sanggeus loba jalma nu daratang polisi buru-buru nyampurkeun pok nyarita. Cilaka ka desa ya bangsat nu ngabebaskeun si Suha. Tantu si Iri nunggungan anak itu. Tarona jadi korban serta nunggu adai cangkanya muan. Sok tarulungan nunggu adai tangan.
sajongjongan mah jalma-jalma carolohok bengok. Tapi akhirnya mah pahibut nulungan cilaka. Tuli dibawa ka imah polisi nu sejen gider nangan ronan dua deui. Kapangih ti kebon sampe dua nanacan eling-eling. Lembur ciletik jadi geuleung lantaran tahanan kabur bari jeung rona tatuparna saopat-opat. Tadina mah para mitra polisi rek ngajajapkeun suha ka kacamatan. Tapi akhirna mah kalah kapahibut nulungan tatu. Jalma balawiri kabeh ngarasa kaget ku kajadian kitu. Sarta harita kene geus nyebar beja yen suha jeung Ili dianggap musuh masyarakat sabab geus jelas ngaganggu kana katentreman balarea. Poe eta kene kulisi laporan ka kacamatan. Para mitra kaum dangu, cag urang tuna heula kaayaan lembur ciletik nu keur digenjleungkeun ku leungitna suha. Aina kocapin suha jeung Ili maranehanana terus kabur ninggalkeun lembur ciletik tumali rek kana kaayaan peuting muka cida tirisna. Akhirna anyog ka hiji tempat nu dianggap aman. Reg Ili eureun heula malah suha geus ngarandeg bari ngahegah dek diu. Samali kumaha nu mudag euy? Suha luak dieuk sieuneun. Moal atuh moal nu mudag. Paling ge kanyahoan isuk kana euy sukan. Lamun geus aya nu datang ka balai desa, tenang we ha, moal naon-naon lah. Jeung deui di dieu mah jauh ka lembur euy, moal ngabahayakeun cicing melanan kecape yeuh. Cek Ili bangun reueus. Panon melong kana gumplukan lembur ciletik nu ngelemeng hideung kacaangan ku cahaya bentang hiji-hiji. Kunya karajana tu ari kitu mah terus kumaha urang teuri? Kelanan ulah wakana nanyakeun tujuan. Ayeuna dewek rek nanya heula. Na kumaha lalampahan maneh teh suha? Naon sababna euy nepi ka gagal ngaringkus pamajikan polisi? Jeung naon sababna nepi ka beunang ku musuh? Dewek ngareuwa sabawa akibat ngabahayakeun ka sararea euy. Cek Ili setengah maido. Lantaran suha geus nyieun kasalahan gede pisan hartina ampir-ampiran mawa korban jiwa. Kumaha salah Li sabab dewek kurang waspada euy. Tadi teh pamajikan kulis teh ngamuk cocok semutna lesot. Akhirna manehna ngagero minta tulung. Ari basa kabur dewek lompat ka daerah bahaya euy asup ka tempat hararaeun. Di papa ku Haji Bana. Terus nampiling ka dewek malah mamatak nyeri kana hate. Sabab nyarekan ka dewek teh euy. Akhirna dewek boga baitungan jeung Haji Bana teh sia geujul dadah. Cek suha bari pepeta. Hatena ngerasa ruas sabab ampir-ampiran nyawana ngalayan. Jin pengajaran ke kaharipna euy. Ge mah ulah nepi ka kitu sabab ku kasalahan nu jiga tadi sakabeh rencana urang jadi gagal. Sabab urang moal laluas sacicing di lembur. Da yakin ayeuna mah geus jadi buronan. Urang ciletik geus pada nyaho yen urang bangsatna. Jadi sakabeh nu direncanakeun gagal total. Moal bisa dilaksanakeun. Jaba kahirupan urang jadi tepungguh karuhan. Da balik ka indung ge bakal dicarekan atuh. Cek Ili bangun haneula sabab rencana geus meunang mikir kalayan asak ayeuna ancur bulak-rakan moal bisa laksana. Kolar ti Ili, kabeh kasalahan dewek euy tapi dewek janji. Engke mah rek ati-ati jeung moal asa-asa. Sabab boga rasa tanggung jawab euy. Pokona malah dewek mah ngarasa perlu pikeun ngayakeun balitungan tah jeung si Haji Gejul leh si Haji Bana. Sabab manehna geus ngahina ka dewek euy. Kumaha ka budak satepa? Suha panas hatena ingat kana kejadian tadi. Barasa manehna ditewak jeung ditampilin ku Haji Bana. Karasa ieu mah nya, yeun balitungan teh perlu sabab urang ge boga rasa jeung rumasa euy. Boga rasa jeung perasaan. Syukur ari kitu mah euy. Dewek ngerasa regreg jeung yakin boga babaturan kitu mah. Yeun maneh bari satia kana janji. Oge euy. Bakal soson-soson dina digawe, sangkan tujuan urang bisa laksana. Tah, lamun urang digawe bari jeung diduruk ku semangat modal kitu, urang pasti euy kana hasil engkena. Cik Ili unggaheun pisan. Sabab ayeuna mah suha geus teu asa-asa deui, tapi bener-bener boga tujuan jeung kahayang sorangan. Nya bener Li lah kaharti jeung karasa ayeuna mah. Tapi kumaha saterusna naon rek dijalankeun ku urang? Aya kieu. Kulantaran balik ka lembur mah geus moal bisa, sarta cicing di wewengkon ieu moal aman. Kapaksa urang teh kudu bisa ini ti ieu tempat. Pikeun nyumputkeun diri nyalametkeun awak. Sangkan teu katewa ku wajib. Sabab dewek ngerasa yakin ku ayeuna kajadian ieu nya, urang duaan bakal dilaporkeun ka wajib. Jeung jadi buronan deui. Oh terusna kumaha jeung ka mana urang dituju ku urang? Cek suha daria. Urang kudu ini kana jauh. Ngalana bari nyangan keur ngajaga diri. Pokona mah urang neangan ilmu panemu. Neangan ilmu ikun
geus puleut patek kanan sarta geus asak mikir yang hiji-hijina jalan pikeun ngajaga diri iwati ku guru euy. Jawab Ili bari pepeta panon mencerong ka Suha nu umut-umutan. Guru, ngaran naon jeung ka saha guruna euy? Aya keneh jalma nu percayaeun ka urang jeung di mana ayana guru teh deui? Cek Suha bangun nu gede harepan. Di Bandung aya paguruan gede euy nu narima murid saloba-lobana. Urang guru usaha sate kapola sangkan diterima jadi murid eta paguruan. Jadi tujuan urang ka Bandung teh urang nyumput bari guru tah kitu. Sabara poe lilana? Lain sabara poe tapi sabara taun. Hah? Nya lila-lila teuing euy. Suha kaget. Manehna kakara ngarti ayeuna. Ya heuh atuh. Sakurang-kurang lagi 5 tahun euy kang hiji ngarah nu di lembur pohoeun heula ka urang. Kaduana sangkan ilmu urang bener-bener cukup. Sabab engke tangtu urang kudu adu hareupan jeung musuh-musuh nu kacida lobana. Malah mah teu mustahil ya, mung kudu gelut jeung polisi. Dewek mah jeuri hate eta. Basa gelut di hareupan tahanan polisi teh kakara sajurus ge geus nyolontot dengar tembok. Kajadian eta teh ulah kaalaman deui ka kadua kalina. Engke mah urang kudu jadi jagoan pokona mah. Cek Ili bener-bener hayang jadi jagoan teh lantaran hirupna geus kapalang belang. Aya paribasa manehna hirup kagok borontok can paramitra. Yah, ayo atuh kumelah najan kudu welasan taun ge pokona mah tujuan laksana we euy. Ulangan eleh jeung eleh hirup teh. Mandina hiji waktu mah tetep kudu balik deui ka lembur, pikeun ngayakeun balitungan jeung Haji Gejul tah, jeung Haji Bana ka polisi desa. Geus ngawiwiran ka urang euy. Ah, bener kitu. Yu ayeuna mah urang init. Bra, duanana laleumpang deui. Ayeuna mah salese lantaran geus aman. Moal aya nyusul-nyusul. Ili jeung Suha geus bulid patekadan. Geus bulid paniatan nyandrek ningalkeun lembur matuh Banjar Karan pamidangan. Sabab dirina ngarasa heurin ku tempat teu aya keur cicing anmerna. Ili jeung Suha geus nekad rek guguru pikeun namahan kakuatan dirina. Kaum dangu, kocapkeun waktu tuluy nyerelek. Gunta ganti ti poe ka poe, ti minggu ka minggu, sarta tutup bulan ganti taun. Teu karasa 5 taun geus kaliwat. Kaayaan di lembur ceutik geus loba-robahna, utamana ngeunaan pangsi lembur anu beuki lila, beuki loba bae.
Ari Lojali geus kelas genep sakolah dasar diparengkeun budak teh pinter. Berkah tina pandua ilmu berang peuting teu boleh nedakeun maha kawasa sangkan anakna lulus rahayu berkah salamet. Sing bener bageur pinter jeung jujur. Rojali geus lain budak leutik deui. Ayeuna mah geus tambah pangartina malah mah ku guru jadi bahan pamujian. Ku babaturan jadi kareueus. Sabab sajabana ti pinter ge sopan jeung loba sobatna. Loba nu mikaresep boh ku kolot boh ku budak. Dina hiji mangsa Rojali kakara balik ti sakola manehna diuk sorangan di tepas hareup. Ngadaguan nina nukeur kacai. Rojali gawena ngalamun inget deui ka bapana nu geus taun-taun tayamulang. Ilungna jeung ninina taradaek nerangkeun naha ka mana bapana teh musanyana. Heran ka mana bapa teh atuhna. Naon sababna ku emak jeung ku nini taradibejakeun. Nanya bapa teh dihukum sakumaha cek omong batur kitu. Tapi aing teu percaya sabab cek mah oge bapa teh bageur. Kitu cek Rojali dina lengkah munggaran ni eling anu jeung ni eling kan jadi bapana. Rojali minang nanyakeun ka mausih ninaan bapana tapi tara minang jawaban nu pasti. Sabab ku bisarmi di omat-omatan sangkan lalakon bapana ulah kanyahuan ku anak anu can salawa. Keur kitu kurunyum mausih datang ti cai tuluy ka dapur rek mirunseum. Dikung silila nyampurkeun ka Rojali nu masih keneh diuk di tepas hareup. Nah, nah ulang wae Rojali. Geus dahar acan. Bacaning kewe ah. Jawab Rojali bari ngarere. Nah keur naon atuh jiga nu kering geuning nyeri naon atuh rieut? Henteu ni. Atuh lieur teu gering keur haroream we ayeuna mah da. Asal lumun seni Rojali nitip ka luar jiga nu jarauh panimimna. Mula usih melong kana beungeut incuna. Hatena ngarasa riwas bisi Rojali gering atawa manggih ka tugena hati. Mah usih diuk deukeut incuna tuluy ditutup lilanah geus kitu pok nyarita deui. Ujang nini mah sok babari leuwas jeung hariwang. Sabab nini teh geus kolot mun aya naon-naon teh mah moal bisa gancang nulungan. Tah kulantaran kitu mun ujang aya kasusah atawa kanyeri buru-buru nyarita ka nini ulah rek asa-asa. Nini teh inget keneh kana kajadian bareto basa ujang leutik keneh kungsi gering na hariwangkeun. Pok caritakeun ka nini naha aya naon atuh ujang teh. Mun gering nyeri naon, mun bingung atawa susah, mikiran naon gerawak cabalaka ka nini. Nini, emang leres abdi teh bade wak cabalaka ka nini, margi ayeuna teh tos dugi kana waktosna ni. Yen abdi teh kedah terang kana naon-naon parantos ka jantenan. Abdi teh sering nguping wartos di rerencangan yen pun bapa teh dihukum panyara na leres atawa henteu nini. Kebeg mausih narenya greuwas. Lantaran teu nyangka sacong ubu-uk yen Rojali bakal nanyakeun bapana nepi ka palebah dina. Mangkaning ayeuna geus beuki gede anu tangtu moal beunang di bobodo. Tapi mausih taat satuhu kana amanat anakna. Lit laminantuna bisarmi. Yen perkara karta ulah tapi ka kanyahoan ku anakna. Ujang teu bener eta beja teh nyaho naon budak leutik pantar hidep mah. Paling ge eta mah heureuy ngan saukur babanyolan. Urah rek digugu nu kitu mah ujang bising matak jadi pikiran babakuna mah. Pamomongan rencangan abdi lepat na. Kamana tuh nu sabenerna jeung kamana bapa teh sanyana pan abdi ge. Terang yen abdi teh kudu bapa jiga batur tapi naha tuh ayeuna tara mulih-mulih kamana tuh bapa teh nini. Rojali menikeukeuh putikeuh nanyakeun bapana. Sabab geus sabar mikiran perkara eta. Ih ujang nini mah teu terang geus we ulah rek nginget-nginget deui nu jadi bapa. Dangke ge mun geus tepi kana waktuna mah moal burung patepung geura jigera dahar anggur mah. Ulah rek mikiran nu lain-lain barina oge. Budak sakola masing rajin ngarah jadi jalma pinter. Sangkan jagana teu sangsara kawas inung bapa nu bodo kitu baheula. Cek mausih kalahkan itah dahar ka incuna. Tetep dewani betus teu kumawani nerangkeun perkara karta. Rojali ngahuleng manehna teu sugema narima jawaban kitu ti ninina. Lantaran manehna geus mineng ngadenge omongan jalma lian. Yen bapana teh geus taun-taun tayamulang alatan dihukum. Rojali ngupat dina hatena bari meloong kana golodong. Kitanya batu rame nyaritakeun ari nini jeung mak teu wani betus tapi kembali kitu aing mah rek nanyakeun deui
terang ini kekeh tidak ada yang merangkun. Anak itu gaya hiji rasian kudu dibuni-buni sangkan aing teh nyaho. Aing mah yang nyaho setenang ngarap gue na bapak aing teh hirup kene tau hantu. Nah hirup kene aing hayang tepung sebab aing ada can sidik karena rupanya ingat-ingat poho. Kitu cek gerentes hape Rojali. Manehna ngerasa handeul lantaran mausih tidak ikut merangkun. Mausih terus-terusan mepelingan ka Rojali sangkan ulah loba pikiran. Ulah loba ngahuleng. Atu para mitra, tapi kudu rajin diajar getol sakola suhud kana nyiar ilmu panemu. Akhirna Rojali nyalehan manehna ngoloyong ka tengah imah tuluy ganti baju bari jeung hatena teu bisa tentrem. Mausih rumah bangun seunggah ngurut dada bari ngupat. Dedeh teuing Rojali memang sawajibna lamun hidup nanyakeun jadi bapak. Tapi hanya akal we mah teh teu warat nyaritakeunana sabab dipepelingan ku indung hidup. Sangkan ulah ngabejakeun lalakon bapak. Wayahna sing sabar ujang kegeges tepi kana waktuna moal burung nyaho geura. Kitu ceuk mausih tuluy ngalamun. Ingat kana lalampahan karta nu geus kaliwat-liwat. Estuning matak jengkel jeung keuheul ras. Deui kabisarmi nu kudu ngalaman digawe meres tanaga pikeun ngabela anu jadi anak sangkan kabiayaan sakolana. Dina kaayaan kitu beulah kaler ayan leumpang duaan lalaki mumpul meni gining. Baju jeung calana rapih make sapatu hideung ngajingjing koper leutik. Legegna jiga sudagar leumpang dangah bangun taya karingrang. Eta dua lalaki muruh ka imah mausih, puguh mausih meni colohok riwas. Sok sieun aya nu mawa beja pika sedihkeun. Punten mak, nanti asa upami bade ngaganggu sakedap. Cek eta jalmi bari nangtung hareupeun lawang. Panon melong ka mausih nu hari tengah hulang bangun kasima. Panon melong kana beungeut sema. Barang diteges-teges tetela apa, moal salah moal samar. Nu aya hareupeuna teh tayalian Iwati Ili jeung Suha. Dukung singa genjlengkin lemur ciletik dina mangsa ngabongkar imah kulisi. Mausih ngahuleng dua jalman nantung haripunana asati ketempo. Mulebat dina tetempuanana kajadian lumangsung sawatara taun katukang. Harita kulisi merebeja kasapengisi lemur ciletik yang Ili jeng Suha jadi buronan. Sabab geus ngelakukeun rupa-rupa kejahatan kaasup ngarogahala opatrona di desa. Punten mak. Kalah kangah ulang teringat kakuring duaan. Ili nyarita deui bari ngalong. Lantaran mausih canemalan bakat ku kaget. Oh, iya teh jang Ili teh ya, sanes. Mausih kalah kamalik nanya. Bener mak, kuring Ili jeung Suha. Ngahaja datang ka emak aya bada mikeuneun nu kacida pentingna. Omat ulah geruhnya. Lantaran kuring teh teu boga niat jahat ka emak. Malah rek nulungan, punten kuring asup ieu. Ili tuluy unggah ka tepas. Geuk diuk dina tempat nubuni. Tiba bari katempo ku jalman ngaliwat, Suha milu umah tuluy diuk bari rarat rerek. Mausih ngahuleng deui, kaget ku lalampahan semah nanu aneh. Mausih nyaho yen unggah ka imahna teh dua jalman keur jadi buronan. Tapi mausih geus kolot loba kasieun jeung kahariwang jaba pamikiranana pono. Atuh jeung tibatan laporkan wajib kalah ka ngaleper sieuneun bisi awakna dirogahala kawas opatrona teh. Mausih kudusian jeng salembang sebab kuring mau naon-naon ye. Ili ngamimitia nyarita deui panon melong kama usih ngeleper. Ali di tengah imah hari tete ayah Rojali luka karareng setas dahar. Manehna kaget ngadenge semah nu asup ka imah tapi tegeruh kalahkan ngetayap ngadegetan bilik tuli noong katepas. Ujang Ili jeng jang Suha bade ayah pikir saunahon kam mati atu ujang. Asal reuwas teuing mah teh teu gugur teu angin ujug-ujug datang ka dieu we. Cek mausih bari tetep awakna ngaleper sabab loba kasieun. Moal loba nu dimaksud mah ngan ukur sarupa. Nyatana rek tumanya ari si Karta sabar taun deui dihukumna. Nalila keneh atawa tara bebas. Nasok aya surat ka dieu atawa tara. Jeung deui di mana dihukumna. Sabab basa kuring di panyara teu kungsi tepung. Ini tumanya kalayan tatag teuing ludeung teu sieun aya nu manggihan. Ujang ulah nanyakeun ka emak sebab mama teu nyaho pisan. Perkara Karta mah kudu ka polisi nanyakeunana da mah sorangan oge. Tara nempo-nempo acan ka tempat hukumanana kitu deui anak emak. Tara besuk sabab bareto oge kungsi di bejaan ku Karta. Yen teu kudu ditempo-tempo tah kitu cenah Ujang. Jadi teu nyaho pisan atuh matanya. Ini pan
penasaran. Henteu ujang urusan karta mah teu nyaho mah teh. Malah emak ge mun bisa mah hayang nanyakeun. Nah di mana atuh karta teh ayeuna? Nah geus bebas atawa acan? Mun acan sabaraha bulan deui dihukumna tah kitu ujang? Mah usih malikmanya. Panuntep ka ilijeng suha sedengkeun rojali nu keur noong bari ngadedengekeun. Harita meninggal leper awakna sabab ayeuna mah geus yakin yen bapana teh bener-bener keur dihukum. Bah, hanjakal kuring teh nyaho ya. Jeung teu bisa nangkeun kajeun ari teu nyaho mah tuh. Kuring mah maksa ka emak. Tahina kuring rek nanya ari pamajikan karta di mana ayeuna. Mah usih ngahuleng ditanya kitu. Yang urasa curiga dina hatena bisi ilijeng suha aya niat jahat ka minantuna. Mangkening anu sakitu dipika melangna sabab tulang tonggong kahirupan mausih jeung rojali teh ayeuna dicekel ku Bisarmi. Naon gunana nanyakeun ka minantu emak? Mausih nyoba-nyoba tumanya. Lain rek niat jahat mah tapi kuring rek nulungan. Kuring rumah sagede dosa ka Cisarmi. Sabab pangakarta tapi ka kitu teh balukar tina pangaruh kuring jeung Ocim ka Tucuha. Nusok diajak ngadu kartu. Tahina Cisarmi katalang sara eta kabeh gara-gara kelakuan kuring. Jadi kedatangan kuring kadieu kahiji rek minta dihampura, kadua rek mere sumbangan minangka penebus dosa. Mata kuring nanyakeun di mana aya cicingna? Sabab teu aya geuning di lemur teh geuning. Ili pinter pisan ngomongna. Siga nu heueuh boga pikiran kitu padahal isi hatena mah beda papalingpang. Toja iah pisan jeung kahayangna, sedengkeun mah usih babari kapangaruhan, hatena goyang. Jadi goyang asa-asa percaya ka Ili mun nyarita kitu. Nya nuhun atu ujang mun nya mah boga pikiran kitu. Tapi rek mere naon ka anak emak teh mun percaya mah ka makeun we atu. Engke mun manehna datang ka dieu rek ditepikeun. Cek mausih paroman marah mae. Nya teu naon kitu oge tapi ari Cisarmi sok poe naon balikna. Teu tangtu ujang aya sabulan sakali aya dua bulan sakali. Kumaha salsena we meureun malum digawe ngadunungan. Ngan biasana mah lamun manehna balik sok tanggal ngora tah kitu ujang. Mausih teu sadar ngabejakeun kabiasaan Bisarmi mun balik ka lemburna. Duh. Bila keneh atunya sawene ka kali tanggal 15 ieu. Tapi teu naon-naon kuring rek sabar ngadaguan atawa kiwe teu nyamanya. Oleh-oleh keur Cisarmi rek dibikeun ka emak ayeuna. Mun maneh datang kudu tepikeun ka emak ayeuna ngan kuring minta alamat Cisarmi. Da di mana digawena? Mun aya waktu ku kuring rek ditepungan sabab tetep hayang minta dihampura kuring teh. Da kitu mah kumaha kira-kira na satuju? Cek Ili. Rusa terusna para mitra sadaya. Harita teh buka koper leutik ku si Wel ngaluarkeun bungkusan anu adi alus-alus ditalian pageuh naker. Nyamangga atuh ari kitu mah keuna kumaha rek diampihan. Mah usih marah mai. Hatena bunga numpo bungkusan alus keur minantuna. Opik atuh ampihan heula tapi di mana alamat Cisarmi? Di Bandung ujang di jalan Suna ngomongna mah da teu jauh cenah jeung parapatan kareta api. Ngan nomorna poho deui mah teh datara nguna alamat di dieu sabab asa aya da teu perlu ongkoh. Ngan lamun rek neangan mah tanyakeun Bumi Juragan Sugana cenah kitu. Ujang ceuk mah usih terang-terangan. Teu ieu boga rasa curiga sabab geus kaolok ku omongan-omongan nu maranis ti Ili. Ari suha teu kudu dititah bari diuk teh nyatetkeun katerangan ti mah usih. Alamat ditulis dina buku leutik anu memang ngahaja disadiakeun. Kanuhun mah, mun pisan tangan sakitu kaperluan kuring teh ayeuna kuring amit we lah. Sabab moal lila ieu teh rek balik deui ka kota da puguh loba pagawean anu kudu direngsekeun. Sakitu we nyamanya. Ili cengkat rek balik. Malah suha geus nyekel koperna tapi mah usih ngahalangan. Ih keholah ujang apan teh acan cai-cai acan ieu teh. Jeung deui di mana atuh pamatuhan ujang ayeuna teh? Kana naon pada melahan ujang ayeuna? Urang repot malah. Saya cekap sakieu ge. Upami palae uninga mah kana pamatuhan kuring sumping ka Bandung. Caket alun-alun aya gedong di dinya tah. Pamatuhan kuringnya permios mah. Cek Ili bari terus turun. Ngomong sagedeuna kana kana ka kolot atuh mah usih teh ngahuleng. Teu ngartieun galena olohok nutup ka Ili jeung suha. Nutuli ini les teu katempo kahalangan kurung kuncau. Keur ngahuleng kitu torojoro jali nyampirkeun ka ninina gek diuk dina sama. Panon melong kana bungkusan nu dihade-hade talina sutra beureum jiga kado. Rojali panasaran hayang muka eta bungkusan tapi teu wani mun teu diidinan ku ninina akhirna pok nanya. Nini
Sase manu gitu menggiding ini. Eta teh Ili jeng Suha digawe na di Bandung cenah Ujang. Siga nama pagawai kantor meureun nagarining kitu. Tapi sanya nama maranehna teh urang dieu ngan geus taun-taun taraya nu ngelol kitu. Ayeuna ngadak-ngadak datang ka urang rek menta dihampura cenah ka indung hideup kitu cenah. Cek mah usih bari ngateu. Hatena teu puguh rasa. Rojali katempona dari yapisan salam tadi geus ngabandungan kana obrolan kisema. Nu jabit-nyabit ninaan bapana. Hal ieu mah tak ngabingungkeun pikeun mah usih. Sabab Rusia anu dibuni-buni ayeuna kabuka kusema. Hubungan naon atuh jeung mah teh na geuning ni mere oleh-oleh mah. Kujahan eta teh baretona mah sobat bapa hideup malah mah. Hampir unggal poe, unggal peuting ge babarengan ngan dina hiji mangsa kapaksa paturai sabab bapa hideup ini. Mit ka mana nini? Na geuning teh aya mulang-mulang. Apa nu bieu mah geus datang naon sababna ari bapa can datang wae nini? Rojali asa di jalanan bisi bisa nanyakeun deui bapana. Aduh, duit ka diheula para mitra sadaya. Dongeng nu judulna nyaeta Cipanan Indung Berwargi. Aduh. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebuntun laksa ketika minggahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawijayana. Langkung saur bahe carek ngelamang dongeng kenye dongeng kirang nyugumahkeun hapunten para mitra. Mangga atuh sanes kirang sono wilujeng kantun baik.